Nongan walu, Neng. Matini ieu di YouTube loba nu komen. Kumaha cenah? Laju hayang dibalesan ku Matini cenah ge. Ayo coba gerak. Iya ya nu komen ngaranna Patom Apras cenah ge. Salam Matini Jordan, sehat selalu nah ge. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Sehat. Halo Jordan. Ayo naon? Matini sehat. Matini sehat. Alhamdulillah sehat. Aju aya deui ye, ngaranna Sugan Sanja. Ma, pangbejakeun ka Ibu Bupati cenah ge, jalan anu arah ka Parigi, Kecamatan Bojong Manik, Kecamatan Cirinten ajur nah ge. Wayahna ka Ibu Bupati pangtoongkeun. Wayahna jalan cenah ge anu ka Bojong Manik Ajur. Ajur, pang noongkeun. Bejakeun ka Ibu Iti Lebak Rangkas Bitung. Aya deui ya, Chandra Chan cenah ge, titip pesan buat Ibu Tini. Jangan dianaktirikan karena kami juga sama warga Lebak, Banten. Lihatlah inspektur jalan kami cenah ge. Ada jalan yang rusak, jangan dianaktirikan sama Bu Iti, sama juga itu juga katanya cucunya Bu Iti pengen dibetulin jalan yang di Rangkas Bitung. Yang aya deui ya, Yadi Miko Jatnika. Matini aslina orang mana? Orang Harendong. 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 Desa Jawilan, Kecamatan Jawilan. Matini cenah ge, ari di Malaysia teh teu nyahoan eta subrek teh naon, Mak? Hei, dak, ulah poho subrek. Subrek atau Matini ge teu nyaho lah subrek subrek gitu. Naon yang subrek? Teu nyaho Matini ge. Cok YouTube eh brek subrek. Subro, subro. Cok pihak YouTube cenah ge subrek eta teu nyaho lah Matini ge. Oh, meureun rajin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Matini ka pihak YouTube Tolong subrek bantu. Saloba-lobaning. Tolong bantu pihak YouTube subrek Matini saloba-lobaning.